Yo, selamat datang kembali di Frontline Boys Podcast. Dan ngeri. Aya PLT. Kemarin soalnya di-mention di podcast PLT di dia wae cicing. Jadi ayeuna daek in frame. Sangkin telepon, mana miluan atuh. Iya, soalnya i podcast terakhir si Acan dilengsarkeun mubas ieu. Jadi klarifikasi lah atau kumaha teh, Bung? LPJ. Kumaha ieu LPJ lah. Panjang teuing eta. Gusing geus peran. Kamarnya ka Cikarang. Cikarangnya barudak ramenya. Full team. Saladar. Ini sadar atuh. Rasa batu 3 beus eta mah tamasianya benernya WI pertama setelah 2 tahun pandeminya ente datang ke stadion akhirnya WI ke Cikarang gitu nya. Kan teu jauh teuing lah ti Bandungnya. Matak euforia si barudak Frontline jeung bobotoh teh cukup tinggi nya, Pak. Edan pisan kamari sih. Oh, jelas animonanya. Ada cerita menarik nggak dari perjalanan kemarin itu kumaha? Loba cep caritakeun cep. Anu bisa nya kisah-kisah anu bisa asup in frame we, anu teu bisa asup in frame teh kudu dicaritakeun. Ya, tapi ulah nanya pertandingan nonton apal. Mana sare cep? Nu teu sare kan teu kaciri. Iya malah lajot tonggong atuh di kumaha cep? Di jalan mah nya barudak karena kangen meureun nya. Geus 2 tahun teu nonton away nya di jalan happy pisan lah gitu. Nu nyanyi-nyanyi sare-sare nya nu lainna nya tapi eueuh sih nu kaganggu kamari mah. Happy lah. Happy-nya seperjalanan. Teuing di bus lain mah nya karena orang di bus hiji. Mana di bus sabaraha? Di bus hiji asa sarua. Rame atuh di mimitiin. Dua lagi. Man over match-na saha kamari? Iya, tuh sabelah. Oh nya bener. Benernya. Mana? Ngajawab kan. Anjing. Bagian dari euforia aja atau apa tadi aja. Kamari teh aya nu nga-mention ka urang emang aya naon sih baju bodas teh cenah di timur menikah harandap cenah. Henteu eta kan menyambut gol kemarin teh anjing kan eta gol pertama Irianto debutan teh geuningannya si barudak kan rame aji sih ya akhirnya ngagolkeun gitu pemain timnas jadi rame eta kan seru gitu lah. Nya ningali antusias di stadion oge nya stadion hampir full kan ya kemarin luhur atas bawah gitu full semua sama bobotoh terus kamera guyupnya kabeh bobotoh teh gitunya akhirnya ya halus keren yang dinanti-nantinya setelah sekian lama gitu anjir orang ieu mendambakan gitu semoga ieu bisa terus ieu nya ku si Persib teh gitu kan hanya kal gitu nya mung si Persibna kamari kurang halusnya ya. Mung mana ya cerita perjalanan teh kamari malah Bandung ngeluh ieu naon teh rokok jeung korek di cokotan oh yang sepogo sabungkus ge nu anyar can dibuka dibawa ya. Tapi orang mah bingungnya didinya bisa rapih ya. Si panpeona. Maksudnya rapih teh beberapa kan aya carita-caritanya. Ya. Mencoba karena susah dapat tiket mencoba menyogok teh. Kedaekeun disogok kan. Jadi embungan gitu. Embungan. Kudu diturutan tertib. Kudu turutan eta. Terus si pintu asupna ge loba ngeunaheun. Ngeunaheun ya. Jadi benar gitu kan atas bawah bisa langsung kamari mah di lantai atas mun di bawah kan kudu naik heula lah siga bela kudu naik tah di nu kamari mah di luar teh langsung aya tangga jadi langsung di luhur gitu. Oke. Ana langsung ke pertandingan cik new start tapi board draw anjing jiji 2-2 kumata komentarna lebag sih curang mah. Iya, kemarin kan prediksi bakal menang ya yakin dah ieu mah bayang gak tapi kan ternyata kenyataannya tipis tadinya kan prediksi menang tipis. Tapi kan ternyata 6 menit sebelum berakhir golnya. Nya lebah. Eta lamun kan kemarin teu pati teuing ningalinya di stadion kan. Ningali bro. Orang teh. Sorry. Digas langsung si Tommy ya. Nah, fokus. Ningali di YouTube. Eta di video.com highlight. Kemarin jalan pertandingan gitu. Iya jalan mengomentari hasil akhir we nya. Karena kan si liga ieu 34 pertandingan. Terusnya untuk jadi juara mah harus konsisten dan harus meminimalisir kesalahan sedikit pun lah. Jangan sampai ada kesalahan sedikit pun. Nah,
kuduna kan dengan materi pemain yang oke lainnya, terus pramusim yang kamari tidak sampai lanjut ke lolos ke fase selanjutnya, harusnya kan persiapan cukup lah kuduna di pertandingan mimiti teh geus langsung tancap gas gitu. Tapi kamari ternyata terganjal ya lebar we, tapi mudah-mudahan pertandingan selanjutnya teu kitu deui lah nya. Macep komentarnya hasil. Ya rek hasil rek naon gitu kan geus teu nonton atuh geus apal. Orang mau ngomongkan jalan pertandingan bisi panjang teh. Panjang teh nya. Bisi ele bungkus ge. Asli kita anjing ieu jagoan cenah geus asupkeun ganti misalnya si Aun atau saha gitu dah. Tobi we cenah jadi komentator kan bahaya. Bagi sibuk atuh anjing. Nonton kira-kira 5 menit lah. 5 menit mimiti. Dijumlahkeun gitu saeutik. 5 menit mimiti kumaha 10 menit keting asup teh ngacan dia. Anjing. Ya mun lebar mah ya lebar atuh geus 2 hiji menit 84 tiba-tiba kabobolan, terus kabobolanna mun orang ningali di nu highlight emang rada jauhnya teu kaciri eta teu kudu gol cek urang. Seharusnya tidak terjadi ya siapa? Kedua golnya peri pisan eta mah matak sinik langsung ngadat kan maksudna meureun manehna geus menjiwai lah ayeuna. Soalna eta bebas pisan nu ngajagaan atuh. Iya. Tata ya. Nu dua eta ka mana? Kalau ka parendeng-rendeng dua. Tah si duana eta. Si Dado jeung si Sato. Kalau ka pajaga-jagaan eta. Si Dado jeung Sani bebas. Kudu dikritik atuh bisa sangka sahabat CS do asli anjing disangka CS do. Kamari ada kritik ka Uno Lalajo anjing. Udah lalajo anjing. Kumaha eta si Dado butut tapal anjing teu lalajo cai kita anjing. Tapal anjing teu lalajo. Tapi mung nya di balik hasil nu kamari gitu nya Robert seperti kehilangan arahnya ketika beberapa pemain cedera, terus ketika bermain pun kondisi fisik kan kelelahan. Betul. Dia mengaku beberapa pemain kelelahan seperti David da Silva sama Robby Darwis katanya kelelahan. Nah, itu kan menjadi sorotan oke gitunya. Apakah kemarin teh pergantian si Robert ngaganti pemain teh karena cedera dan kelelahan, bukan karena tactical mung. Itu kan salah satu yang paling krusial mung. Tapi kemarin kan Robert setelah pertandingan tuh memang menyinggung soal taktikal. Ya. Emang kumaha deui pemainnya saya dan di podcast terakhir kita kan orang ngomong kan bahwa DDS dan Ciro itu kan memang belum fit, benar-benar fit gitu. Dan kamari teh loba nu menyinggung soal fisik. Iya, pelatih fisik. Tapi kieu ai orang yang orang lihat, yang saya lihat itu rek pelatih fisik na Manchester City ge programna teh dijalankeun mah engger pasti gitu. Oh, dan jadi ayeuna teh dijalankeun itu. Bukan enggak dijalanin. Kalau programnya tidak di follow up, pasti kan keteteran. Tapi kan dia berbicara masalah kompetisi karek start. Pikna bakal naik terus. Kayak pik teh bakal naik si fisik teh. Ayeuna meureun kamari persiapan kurang. Mun persiapan kurang cukup teu. Teu sabulan ya. Lebih leluasa meureun nya. Karena kan teu lolos teh Piala Presiden kan. Berarti kurang mah nya teuing aya naon. Pasti aya sesuatu nya moal mungkin gitu. Teuing horea mah arena. Tapi sanya orang Pak Yaya teh jagoan sih. Jagoan ngomongkeun fisik mah Pak Yaya teh emang ahlina gitu. Tah mung ieu teh loba simpang sieur mung. Aya nu ngomong Pak Yaya teh geus lain jadi pelatih fisik cenah. Tapi anu ngomong Pak Yaya masih pelatih fisik. Jadi sebenarnya Pak Yaya teh di struktural teh masih pelatih fisik atau lain sih? Atau orang mah sih beneran teu ningali struktural karena di kabeh ge di dinya aya jagoan. Robert nu jagoan taktik jeung strateginya tong seuri. Total football ya. Johan Cruyff. Arema juara. Oh iya bener. Ya, Pak Yaya jago fisik didinya ditambah aya si Gilang, Gilang apal sih Persib 15 teh geuning bala. Si botak enak kan eta. Terus aya dokter Anyar kan nya backupna dokter Raffi gitu. Dan yang lainnya teh jaragoan kabeh teh geus kuduna bisa ngaracik komposisi yang pas harus nanya. Sesuai tupoksina teh geuning. Menariknya. Milik meureun kamari mah. Ya, sebenarnya. Tapi kan lamun ngomong ini bukan milik, bukan milikna atau kurang beruntungan eta aduh aja standar banget gitu pelatih Indonesia ini kan sekelas Robert gitu nya. Playing victimna teu ngeunaheun nya. Playing victimna nu lebih masuk akal. Benar. Terus mung menyoroti soal ieu nya beberapa pemain debutan gitu nya seperti Sato kan baru main, terus beberapa pemain timnas juga gitu. Ada Robby Darwis, ada
Fitrul, ada Sato yang baru main dengan Persib gitunya di awal-awal. Kalian menyorotina kumaha eta? Menilai 3 pemain ini dulu weh. Ya kalau Sato terus terang kalau pertandingan kemarin tidak sesuai ekspektasi orangnya. Orang teh membayangkan Sato teh pemain yang agresif gitu ya. Agresif membantu serangan dan yang beberapa lah ternyata kan lebih bertahan, lebih kalem, lebih stylish gitunya, bermain teknik. Ya mudah-mudahan ke depan kan yang diharapkan dari pemain gitu teh posisi gitu teh ya gitunya loba eksplorasi gitu ya. Nah, menyerang bagus, bertahan bagusnya. Kamar itu kurang terlihat lah iya menurut orangnya. Kalau si Robbie Darwish terlepas dari blundernya sebenarnya nya alus sih maksudnya sebagai pemain debutan saya tahu boga mental nu alus juga orang umur ngoranya debut di hadapan bobotoh teh yang ini masih pede lah gitu. Kemarin gelandang bertahan ya? Gelandang bertahan. Ya memang untuk usia 18 tahun 18 19 ya. Sakitu gitunya pemain muda lah nya. Main gede, debut di pertandingan pertama dengan ekspektasi na edan anjir teu pede beban kumaha ngeri atuh. Uyuhan sih eta kamari dipaksakeun debut ge. Lamun cek urang uyuhan karena di situ masih ada pemain yang lain ya. Ujung-ujungnya kram eta teh atau hamstring kamari. Intina mah diganti Cep. Ya, katanya mah ada sedikit gangguan pada kaki tapi itu bukan berpengaruh besar katanya. Semoga di laga selanjutnya bisa main. Lewas lah nya. Sumpun agak lewas. Anu ieu teh geuning kamari orang ngomong kan pentingnya rotasi ayeuna geuning pemain terbukti gitunya bahwa pemain-pemain yang kayak Arsan, Makarim itu si Robbie Darwish itu kan harus sering dimainkan kemarin itu di pramusim. Meta grogi. Kan ayeuna kan masih ke Ciro pasti andalkeun deui saha gitu. DDS kemarin teu bisa nanaon DDS andalkeun saha gitu. Rek nanya nya ice striker butuh keneh teu sih? Urang mun ningali ayeuna gitu tah cek urang perlu cek sok soalna ngagantina kan masih muda teuing lah nya ibaratna ayeuna eueuh pisan backupna soalna perlu sih cek urang mah lokal tapi nunggu pengalamannya mun gelandang numpuk bisa striker eueuh 2 tapi kita bisa nambah pemainnya bisa sampai 4 Agustus sampai 4 Agustus masih bisa berarti masih ada peluangnya tapi jika kan ditinggali dari beberapa komentar Robetnya sepertinya manehna teh geus cukup gitu. Ini squad udah cukup cenah untuk mengarungi liga dan segala macamnya gitu. Karena mungkin dia berpikirnya ketika DDS atau Ciro cedera masih di sana ada Ejra atau mungkin ada Ridwan Ansori-nya bisa dipakai atau mungkin Etam atau siapapun gitu bisa jadi striker false nine dengan segala taktikalnya gitu nya. Tapi kan enggak tahu juga nya ketika liga berjalan seperti apa dan toh ketika baru liga 1 pertandingan pun ya kemarin ketika DDS cedera dan deadlock itunya kudu bingung kudu kumaha si striker kita buntu we gitunya peluang deui kan gol Persib tuh pertama dari set piece yang kedua kan dari Jona itu tendangan tendangan dari Fred kan ya bukan dari striker murni atau taktikal yang dibuat Robert gitu tapi eta gol Fred kamari indah cuk urang karena awan tuh DDS eta tek hantam langsung bisa emang si Fred edannya Fred Medan iya peak performanya grafiknya terus meningkat gitu. Oke, lamun dari kiper ya, mending si Fitrul atau si Angki nu kemarin main kuduna. lamun si Teja cedera. Mending si Angki. Mending si Angki ya saya. Jauh jeung si Angki. Jauh. Si Angki mah asal ulah disimpen di Depok lah. Soalnya tisbitna geus geunaheun si Angki. Perhatikan betisnya Pak Heru eta perhatikan betisnya Pak Heru eta. Mengenai Fitrul kemarin kan kebobolan 2 di laga perdana gitu. Ya, apakah itu sesuatu yang baik? Secara performance nggak buruk-buruk amat sih. Ketika kegolan 2 juga ya emang eta mah bola hesenya. Maksudnya nu hiji geus 1 on 1 tinggal najong gitu kan. Nu hiji deui emang free header gitu. Ya, bukan kesalahan si eta oge lah gitu. Sundulan kan nu paling hese dibaca kan, cek kipernya. Emang si bola sundulan teh si ganu laun tapi paling hese ditebak arahna ka mana gitu. Bukti kamari ge Cep hese geus ngagabruk kitu nya padahal laun kan tarik teuing gitu. Jadi secara keseluruhan mah menurut orang mah aman sih. Tadi dua gol kamari mah ya memang lain salah si eta lah emang
Yang mungkin mun si kiper nasi Teja ge jigana gol-gol oge gitu. Iya. Eta mah geus 80% kudu gol meureunnan. Lamun urang ningalina kita bisa ngegolin 2, kebobolan 2 berarti lini tengah kudu rada diperbaiki deui sih didinya komunikasi jeung koordinasi ya, namun cukurang jika kamari bola-bola kitunya sebenarnya akan sangat lebih baik Fitrul henteu ngoper ka Robi Darwis. Kan sebagai kiper teh kudu ningali oh iya ya musuh ngapressure di press gitu. Kalau mau kan jangan ke orang yang Robi Darwis ada 2 orang lah di situ. Nya pas di jelema si eta reuwas. Balik badan langsung langsung aya. Jigana pas ngumpan si Fitro ningalina Patrick Vieira. Anjing. Ieu teh bisa langsung ieu teh bro. Langsung ngedirolet teh anjing. Lamun ku Roy Ken mah dihajar eta. Lewat. Dihajar. Yang itu mah eta koordinasi deui sih eta mah tes kam atau saha gitu katingalina kan. Ku si Pirlo mah digocek. Api-api katerang balik. Cepirlo. Tapi lawannya udah Cimahi FC teh. Bahaya eta teh bahaya. Ngomongkeun Cimahi FC, geus sabaraha jersey ayeuna nu menta. Loba pisan nu menta jersey. Loba. Sabaraha tim? Loba pisan. Asli loba pisan. Iya langsung lihat kan nih. Administrasi anjing kumaha. Kebayang sih kurang kabeh nu menta jerseyna nya. Mana e-sport mana rek menta kasih topik. Iya atuh e-sport. Anu lieur teh lain masalah mentana poe Senin hayang jadi Rebo. Tah eta kumaha? Nya biasa we sangkuriang. Tapi resep sih geliat pemain balan di kampung teh jadi bergeliat kembali. Memang. Sepak bola sesungguhna teh geuningannya bermain tanpa beban teh bebas gitu mainannya. Ya balik deh karena tadi kan ngomongin gol hese gol teh karena sundulan. Gol kedua teh kan karena si sundulan. Gol pertama kan one on one. Oleh si Sani Rizky kan gol kedua nih. Itu teh kan posturnya tidak terlalu tinggi nyamuk. Terus kemarin mana nge-tweet oke kan soalnya Sani Rizky itu harusnya dari musim kemarin udah di Persib. Itu maksudnya ngomong emang ada peluang dia untuk ke Persib musim kemarin. Robert menginginkan atau kumaha sih? Urang mah simpelna lain Robert yang menginginkan tapi Saninya kan suka Persib banget kan orang Sukabumi gitu lebih kadinya si idolana teh Persib yang mungkin Persija oge meureun atau semen Padang pas ngagolkeun emosional pisan ya emosional kaciri lah nya gitu ya soalnya keur itu ge ngagolkeun ka Persib si Mahamari ngagolkeun ya saya tahu ngagolkeun lawan Persib aya ngelawan tim lain butut aja tapi mun pindah ka Persib tuh jadi butut aduh anjing tapi loba pilihan sih di posisi Sani mah lo emang loba pilihan. Ini loba teuing. Di sisi kan ya. Aya bau teh si Reking. Iya, bau kan masih ada. Jadi lain Reking sih kan. Jadi bajuan enggak mainnya? Lagi cedera. Masih cedera bau. Adi dia aya. Jadi naon sih bau Honda Win. Honda Win anjing naon. Supra anjing. Aya Erwin Firmino didinya loba keneh dinya. Benar. Didinya aya Fresh Bubutua. Oke, eta mah kan bisa main di kanan Arsan, bisa kan banyak lah opsi. Loba opsi didinya mah. Jadi kalem we sabar di Sani mah. Kalem itu we. Ka Persikabo lahnya main deket Bogor Sukabumi gitu. Mudik teh mahal teuing lah nya. Jeung ieu saya Puloh Maulana. Eta oke sih eta. Halus we kan gasop. Oke, cukup mungkinnya karena geus terlalu basi nya ngabahas ieu. Ayeuna orang bahas menatap ke depan ya. Karena ieu si podcastnya tayang poe Jumat nyamung. Jumat ya teh. Jumat dong. Terus isuk teh kan ngelawan Madura ya. Dari secara penampilan gitu di pertandingan pertama Madura secara mengejutkan menang 8-0 loh. Ngeri. Edannya. Kami kan nonton pisannya. Nonton pisan di Madura. Babak haji 4-0 ya. Babak haji 4-0 kan. Babak haji 4-0. Tahu orang tengah ningali babak kedua anjing teu rame kieu si urang teh. Dejan Antonik Football Genius bisa di EA 8-0 itu edan sihnya Madura gitu. Tah untuk melawan Madura kan ada beberapa pemain masih kelelahan terus ada yang lainnya belum bisa tampil gitu. Kumaha peluang Persib untuk menghadapi Madura? Ya untuk menang nggak ada alasan lagi untuk tidak menang ya. Laga karena pertamanya. Ya karena target juaranya geus rek aya pemain cedera, rek aya pemain naon kuduna geus dipersiapkan sejak awal. Betul. Jadi harusnya nggak boleh ada alasan lagi untuk tidak menang. Gitu. Tapi mau ngelawan Madura mah walaupun kemarin menang 8-0 ada lawanna, Bro. Ya lawanna can siap atuh teh. Jadi kayak bakal eleh curang mah.
Madura bakal eleh. Pasti kamari menang deui. Siap ngapredisikeun menang deui Persib. Siap. Hasilna seri. Jika menang isukan mah. Menangnya asli ya dimenangkeun. Soalnya mun eleh di kandang seri di kandang rudet. Mun seri di kandang mah nya eleh. Eleh. Seri di kandang nya eleh. Ieu kuduna geus disebutna kandang lah. Oh, kandang pisan lah eta mah. Supporter Bayangkara bisa dihitung atunya namanya. Moal aya. Tapi aya kan ngajagan tiket eta. Anu kanan. Tapi kabar baikna main jadi jam 4 ya. Jadi enggak terlalu terungsing. Poya gitu Sabtu jam 4 sore. Robert G kan sangat senang gitu. Akhirnya kita punya jadwal jam 4 gitu senanya. Pak PLT kumaha Pak PLT? Lawan Madura. Menang atuh. Nah, bisa ngomong menang. Nyamun kamari kan orang nontonnya Madura. Ya. Cek orang mah tidak terlalu istimewa. Nah, bener. Si gol-gol teh terlihat mudah gitu. Jadi eueuh nu proses teh ngeunaheun gitu. Mun cek orang ya. Jadi ningali lawan Persima nya beda carita lah kamari lawan non sih kamari teh? Barito gitu. Barito ge kamari emang bener jan siap sih kasiri soalnya mainna teh asa aneh gitu. Nya kuduna meureun tahun kamari rek degradasi teh ya caina can mareli pemain. Jadi mun kamari 8-0 mah ceu urang tuh fantastis teuing gitu mun ningali lawanna gitu. Jadi si Barito ge emang teh alus-alus teuing, wajar sih mun kamari 8-0 ge. Tapi Cep urang teh selalu kesulitan lawan Madura teh. Bener, draw Secara komposisi alusna kumaha anu direubah atuh teh Cep? Komposisi pemain? Nya ningali ti starter kamarinya. Kemarin komposisi pemain. Nya cek urang mah lamun anu geus fit yang Robert kan pasti boga taktiknya. Oh nya, jelas. Kudu loba atuh. Kudu kan. Eta kan geus boga meureun pahlawan Madura menghadapi Madura taktiknya siga kumaha ningali meureun kamari ge aya tim statistikna meureun. Nya, pasti boga eta. Tah ayeuna meureun tinggal si Robertna rek mainkeun saha-sahana gitu kan. Betul. Terus siga kamari si Tobi teh kan kudu boga hitung-hitungan. Ya kamari geus draw ya. Berarti hilang 2 poinnya sedangkan target juara. Tah itu kudu diudag ya. Madura United, Barito Putra, terus naon deui Barito. Geus Madura teh lawan Borneo rame. TSC tah Borneo teh. Coba main di ditu kan? Di ditu main. Di Segiri, hese ditaklukkeun Segiri apa sorangan. Ya kitu. Jeung Madura mah tapi nyage kamari-kamari draw menang lah ya. Menang. Kamari kan terakhir lawan Madura menangnya 3-1 teh aku sih. Ya benar. 3-2 nya aku si eta teh saya striker itu bode soalnya si Bruno teh mung si Madura ge pemainna karolot oge emangnya Betonya Beto nomor 10 teh Del Piero Selamat Nur Cahyo anjing eta geus Nur Cahyo Selamat Nur Cahyo eta di zaman PSS Sleman baheula Cep anjing nu eta playmaker na PSS magocan jadi aya geus sabda aya PLT teh ya nostalgia laga-laga lama teh ya geus leungeunna kieu eta di PSS zaman baheula ayeuna masih kene main di Madura ngeri emang Selamat Nur Cahyo. Tapi tarik kene sih. Jago kene emang El Capitano itu tuh. Juga Samsul Arif kaptennya diganti. Oh si iya Fahrudin ya. Oh si eta kapten keduanya. Lamun Fahrudin asup timnas si eta kaptennya. Kan kamari orang teu ningali Asep Berlian ka mana sih? Teuing ka mana Asep? Ih, Asep Berlian teh pindah anjing gitu soalnya. Ka Dewa anjing. Dewa. Bener ka Dewa. Pindah. Padahal mun ngadenge Madura teh kan Asep Berlian. Asber. Identik dengan etanya. Anjir sebenarnya. Mung menurut maneh lawan Madura kumaha mung? Urang mah moal hariwang main di kandang mah ngan hariwangna di tukang hungkul. 3 kamari. Kan rada aya saeutik rada aya panikan lah. Rada aya panikan gitu berarti eta koordinasina kudu dibenerkeun deui gitu. Tah, lamun di hareup mah nya tinggal DDS bisa finishing nu halus lah masalahna. DDS tinggal kene. Sebenarnya mah kamari supply arah lu Cep. Ya lumayan lah. Tinggal finishing eta DDS mah. Si Ezra main moal ge. Teuing tah kondisina kumaha tapi jiga nama belum. Moal sigana acan sigana. Belum sih sejauh ini belum fit. Tapi lamun kamari eksperimen taktikal dari Robert gitunya kan memainkan Irianto di center back padahal di sana tuh ada Jupe. Biasanya kan Irianto posisi aslinya tuh di defensive midfielder-nya ada MF gitu. Eta gelandang bertahan asli nama cuman karena di eksperimen ku si Sintayong main di back kanan terus ku si Robert di back tengah gitu freestyle banget lah pemainnya gitu. Tapi pernah beberapa kali di Persebaya dan di timnas juga main di center back. Ya. Cukup bagus nya orang mah
baheula teh si eta emang center back siga babehna. Ngan dikaharepkeun pas asup timnas zaman saha gitu. Jadi gelandang bertahan. Jadi gelandang bertahan. Ayeuna cocok di gelandang bertahan. Begitu. Itu yang dilakukan eksperimen lahnya bisa disebut karena kan dari musim terakhir di Persebaya banyaknya main di DMF gitunya. Cuman gue ngomong eta. Lamun urang ningali Rian mah pemain nu bisa siap di tengah katukang teh selalu siap di Dima. Si eta versatile gitu. Halus. Jadi di gelandang bertahan bisa, di center back bisa, back kanan bisa. Jadi geus teu kudu hariwang. Zaman baheula mah CSDD-nya Tony Sucipto. Si ganteng cep. Iya gitu. Pokona pangkasepna sa Persib. Tonsip Persija Tony Sucipto keluar langsung kabobolan. Kabobolan bahaya. Kunci atuh. Pokona mah jam 10 barang geus ka toko. Duh Tonsip pangkasepna. Stop kayak kalau kacaritakan lain-lain bahaya gitu ya. Aduh. Bahaya tuh. Tapi orang kangen ka Tony Sucipto asli. Asli. Tapi sok ngabebem bareng mah. Di mana, Bos? Berarti dengan dilakukannya Irianto di back tengah dan Robi Darwis main di DMF itu tidak masalah kan walaupun Klok sebagai kapten gitu Mung. Tidak masalah syukuran mah. Aslina. Kamari Klok ngomongnya siapapun bisa jadi kapten. Oh siap. Siap. Padahal mah. Ulah doang namanya. Padahal mah. Nya teuing aya angin ieu teh aya angin cenah Persis Solo hayang Klok gitu. Mantak dibebenjokeun jadi kapten nya teuing kumaha nya terus aya versi yang lain gitu nya. Geus we eta mah kesimpulanna bagaimana permainan di lapang aja namanya siapapun bisa jadi kapten ceklok ge kamari. Wani meuli deui nya. Wani ngabayar kasih Persibna. Kan maksudna eta salah sahiji kemajuan lah yang sepak bola urang. Geus wani siga si Rans kamari kan meuli si Konate nya. Eta kan can free kan. Belum habis kontrak buyout klausulnya. Maksudnya jadi aya kemajuan ya liga urang gitu. Ya. Tapi di luar etanya urang mah ningalina Klok jadiin kapten adalah perpanjangan tangan dari si Robert sendiri sih di lapang karena sahiji sabahasa meureun pemain paling pinter si eta meureunnya. Jadi yang geus we ka beban kapten kasih etakeun lah. Jeung ayeuna masalahna tinggal bagaimana leadershipnya sama komunikasi sama yang lain cik urang si Klok. Karena memang orang ninggalinnya leadershipnya belum ada Klok tuh. Bisa ada. Lamun komunikasi aya tapi leader encan. Yang jadi potensi mah aya lah. Potensi ada. Sigana lambat laun ge bakal muncul eta leadershipna jagana. Tapi orang mah leuwih penasaran di luar etanya, leuwih penasaran isukan teh crowdna bakal kumaha sih? Maksudna animo. Mekanisme masuk stadion. Iya. Ngobrolkeun di luar pertandingan. Snap game kan geus berbenah lah nya. Geus masang ring-ringan gitu kan. Pakai kawat. Nya make kawat. Tiga di Alcatraz. Geus serius pisan gitu. Urang hayang penasaran teh isukan teh bakal berjalan mulus atau enggak gitu. Gak diundang rapat ya sama Polda ya? Ini. Oh diundang? Nah orang kan biasa nunjuk deui. Ada legasi dah ka dieu. Geus tulisan itu. Iya kan diundang rapat. Mane atuh urangnya naik. Biasa we ya. Kumaha we pingpong mah nya. Biasa lah anjing gitu. Kan pesan report itu naik. Tapi mungkin semuanya semoga ya dengan adanya update-update seperti tadi menunjukkan perbaikan gitunya di pertandingan home Persib pertama gitu. Ya makanya penasaran gitu. Soalnya apa? Kan sudah berbenah-benah gitu. Benar. Jadi nganaheunnya misalnya orang mah berharapnya nanti flow masuknya enakeun. Persibnya menang, balik bisa bobogohan, bisa naon kan nya. Baliknya jam genep cep juga baheula nya. Bisa langsung dinner atuh. Nya. Aya teh. Aya. Kalau sepi sih mungkin aya Bung. Balik saha asli aya. Twitterna mana? Kayak geus disakitakeun. Karena di frontline teh geus loba member AWW-na, Bro. Si Sesep langsung sok. Ya udah stalking kurang ge, stalkingna kurang jero urang ya. Coba kalau sepi sih mungkin. Enggak sepi. Kemarin di bus sabar orang naik. Asli loba Bung. Privilege jadi PLT. Mung eta kan penukaran tiket ya kan. Belum diumumkan. Acan cep.
Acan mengumumkan. Ya hawar-hawar kan udah dari 5 tempat, tapi katanya akan diinfokan lebih lanjut karena belum koordinasi sama kepolisian, sama keamanan. Dan sama tempatnya belum fix gitu lagi. Ya. Soalnya lamun siga kitu nya meureun bisa siga kamari Pak tertib ngeunaheun gitu. Jadi asup teh geus marake gaang gitu atau kumaha. Ya makanya kita lihat nanti hari Sabtu. Urang mah berharap gitu sih. Pertandingan berjalan lancar, teu pabaluyut deui juga kamari Piala Presiden. Persibna menang, balik ngeunaheun sah. Eta mah finishing yang maraneh sih ngeunaheunna. Reka mana ge reka sarita, mereka mana ngeunaheunnya reka shelter gitu. Meskipun rodatnya. Soalnya kan rodat atau geus balik online kudu ditukerkeun. Ya kita berprasangka baik lah. Mudah-mudahan besok berjalan lancar. Dan Persibna menang gitu. Iya, semoga. Soalnya orang aya gosip edan ieu. Naon sih? Asli sih ya. Naon sih geus gosip. Orang teh 2 poe kamari kan ajeun laporannya di DU nepi jam 5 lah. Si tukang fotokopina ngomong cenah pas Piala Presiden ya aya maot. Genteu gerombolan lah ka dieu cenah. Beberapa orang lah eta mah awe lalaki cenah. Kabeh komputer teh dipake ngeprintan tiket anjing. Pasuk. Si eta ngedit siga kan barcode aya angka handapna diaredit. Maksudna nya orang ngomong di dieu we nya. Maksudna eta kan bahaya gitu tah. Maksudna antisipasina kumaha gitu jang si tapi mon si sistem barcode-na geus bener nya bisa. Siga kamari di Cikarang ge kitu nya udah ke-scan masuk udah enggak bisa 2 kali lagi. Enggak bisa. Terus ada yang nyoret juga setelahnya. Feeling orang mah si eta teh jadi calo mung. Ciga nama. Feeling orangnya karena si eta ge ngedit bukti transfer, Pak. Jadi kan orang ngahimbau ka bobotoh lah meuli dicalo gitu kan. Emangnya karunya gitu. Jadi si eta teh bener senang ngedit angka di bukti transfer teh diedit, tiketnya diedit gitu. Jadi ya mah calo cek orang teh. Tapi kan kalau nggak salah udah bekerja sama polisi untuk memberantas calo. Iya kemarin kan ya. Kemarin teh, cuman ya eta sebenarnya menurut orangnya yang permasalahannya malah yang dicalo lainnya, tapi di scan di sistem pintu masuk scanning petugas masuk eta, mun etana tegas. Dan sistem barcode-na alusnya nu teu bisa yeung geus. Ya memang permasalahan lain di Salo. Ya, orang mah menghimbau teh ka bobotoh karunya we. Ka upir atuh eta mah. Nipu atuh eta. Kamari ge loba sih nu nipu di Cikarang. Loba pisan. Kayak upin mah teu sudah ada tipikal eta. Zaman Nyonya Menir ya. Sejak zaman orang tua. orang tuanya lagi saya. Kaupin tiket mah geus. Kang ya cenah abi bade pendak si A teu tiasa dihubungi nyantos we atuh meneng ikhlaskeun. Ikhlaskeun jol-jol checklist hiji we nya geus sesewe anjing. Waduh. Jol-jol checklist hiji ton. Oke, cukup ini ada bahasan lagi nggak kan tadi orang ngebahas review matchnya kemarin lawan Bayangkara, terus preview match lawan Madura, sepakat semuanya bakal lawan Madura menang lah ya dengan kondisi yang ada. Terus kita juga berharap sistem tiketing di stadion nanti berjalan dengan baik gitunya, entah itu dari scan, entah itu dari ringnya, karena kan dari kemarin kan di Bekasi itu cuma ada 2 ring ya, pertama mengecekkan punya tiket atau enggak, yang kedua baru scan gitu nih. Betul. Itu ke 2 ring wae geus alus, komo Persib rencana 3 kan. Semoga itu baik lah. Ya terus emang sih lamun orang mah nu teu boga tiket mah geus we tong masakeun nya. Simpelnya cek orang mah. Kalau akeun deui kuatna ulah fotoan maneh. Geus loba beuh aya. Fotoan maneh geus aya. Bisa kaluntung. Bisa dijieun baju. Jian kan bajuna bisa atas spesies wae. PO-nya di PO-keun ya. Kayak di stoknya payu atau mah kan langsung atuh. Ulah. Tong masakeun sih intina mah. Aya nu seru oge ya terakhirnya sebelum penutupan gitu. Kembali bergelora eta bener Bung. Jadi pas isuk-isuk ningali aya si akun Twitternya di member Persib orang ningali gitu ningalikeun si jersey Persib anu home nya kan di jersey Persib anu home teh di tukangna aya titik koordinat Gelora Bandung Lautan Api gitu nya. Kabeh aya meureun.
kabeh aya. Oh ya, nya pokona orang kan ninggalina nu home nya karena nu ituna can aya kan. Anu home teh aya titik koordinat Gelora Bandung Lautan Api gitu. 6 derajat kumaha bla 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 gitu. Pas dicek di Google ternyata aya nu ka Sukabumi mah, aya nu ka mana gitu nya. Eta kan aneh gitu aja. Jadi pakai teh doge eta ninggalina kumaha. Lucu sih sekarang. Lucu sih. Maksudnya siga ojol we ngantok keren banget. Nu nyieuna teh benar-benar berdasarkan riset eta teh atau ngasal gitu kan, tapi maksudnya naonnya saya tak kepikiran bahwa si Bobotoh mah memang sedetail eta gitu. Detail. Sampai hal sekecil itu pun dicek gitu. Diulik, naon ge. Dianggapna meureun iya we gitu kan asal we aya nu penting mah ada Bandung gitu nya. Setelah kamari ku si Jambril kualitasnya dikritik, tapi sigana dengan blundernya yang satu ini harus dijelaskan loh sama tim merchandise Persib juga kenapa bisa ngatok gitu sih. Sebenarnya. Tapi geus kabaca ku urang. Pasti ngomongna teh eta mah salah tukang sablon. Mal mungkin. Untung pas nyemprotna teh balik. Untung kemarin si Bang John teh nyokot aja, lamun nyokot disakeun kayak anjing tukang sablon. Tapi begitu jadi deui atuh rek jadi deui. Begitu jadi we, beki embung we anjing. Terus aya nu ngeritik siga jumper cenah. Oh nya jumper bayi. Nya ocek urang mah eta lebar gitu. Ya. Hal-hal kecil eta teh kelas tim Persib gitu. Ya. Maksudna kan jadi geuleuh gitu, maksudna lain geuleuh jadi meureun nyun. Orang meli harga sakit itu mahnya siga kitu. Kudu worth it. Kudu worth it. Masa kalah oleh distro-distro kecil gitu nya itu kan sekelas Persib gitu. Edun gitu kan. Tapi memang cek urangnya anu koordinat eta memang harus bener-bener diklarifikasi oleh Persibnya. Naikeun ya pelajaran. Mau juga nama. Pelajaran lah buat semua bahwa si Bobotoh memang sedetail itu. Bisa. Jadi harus ketika ingin melakukan sesuatu teh harus dilakukan. Risetna jero pisannya. Jero pisan. Risetna. Gitu ton. Filosofi anjing bener. Filosofi kan biasanya kode-kode ya sat. Kode alam. Nah, katanya scan deui kan keluar. Derajat teh sabaraha tas ini eta teh mau. Bukan naik ngongkong anjing teh. Anjing. Ya mulanganna ya. Iki mulanganna aya we. Cep juga kudu bener in-house-nya terusnya. Ya. Oke. Kalamnya mun aya sponsor asup urang di dieu. Anjing, berarti rek aya si Angki terdepak. Ya pakes pasti depak lah. Ayolah horeamnya si Angki mah nya kudu virtual wae nya. Kudu Zoom wae olo-olo asli. Oke, cukup banyak episode kali ini lah. Kita bertemu lagi di minggu depan gitu nya. Karena ya kudu rutin. Biar kan ngomong ke saya ada kayak sponsor berarti kudu rutin ya. Jelas. Sekali. Tayang setiap Jumat. Anjir, ngeri. Jumat hari yang baik ya. Baik. Doakeun pun jadi. Tapi kudu bener maksudnya kudu rutin gitu. Oh jelas satu kan tayang setiap Jumat. Kalau lagi soalnya geus diamanatan. Menu tuh udah ada menunya. Menu sudah ada. Cep meh teh ieu tah mah nya cau. Aduh. Kosong. Sponsor geus beak. Iya, geus beak liquid geus eueuh. Asli tuh. Lama opat caungan dua kali ini. Pokoknya mah mulai bulan hareup poe Jumat kudu tayang. Jelas. Go Jumat ya mah. Geus di blocking pokoknya tiap Jumatnya. Ya. Atau ieu situasional ya. Jumat wae. Jumat. Oke. Ieu sabelah jadwal. Oh ya siap. Oke, sip. Tunggu saja. Seminggu sekali ya. Jadi ketika subscribe ten bingung tuh lo menanyakan podcast ya kan tayang. Karena sepuku setiap hari Jumat podcast Pukenan tayang. Oke. Pesan sponsor tadi dirutinkeun nya. Oke, atuh eta mah siap. Sponsor lagi lain abal-abal ya. Atuh. Lain abal-abal. Kelas dunia ya. Kelas dunia. Fly Emirates. Aya kata-kata kelas dunia. Enggak tahu wae di kelas dunia. Anis topinya Anis kelas dunia. Adik kelas dunia. Cukup closing we tonton closing ton. Oke, sekali lagi terima kasih yang sudah menontonnya episode kali ini sampai
Ngeri. Sampai bertemu di episode minggu depan di hari Jumat lagi. Saya Tone pamit. Saya Mungki pamit. Saya Tobias. Saya Cepirlo. Asik. Yo. Adios.